Jadi dengan keluar besaran nu tirancasi. Sadaya nak duka sempat kampayun di tengah sepatu ke aturan bagi yang kaparayun. Nemi ngarojong na ngahibur na kebapa hajarnya. Pangar sahabat hajeli. Kucen manganti rawuh ibu mama hajeli. Sarerengan. Kruk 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 kruk. Raup. Tapi kuncen manganti ayah poti dunungan pun sepuh ayah tapi kuncen manganti eh mun isu kopi janare bae gede pokok mesinar ka kepayun ba apa nagugur masih Satgas Rancasi sarengrengan halalal di sadayan aparatur desa apa ilham apa nabuku ada iya no bagus obat morata kacarki kurang soder hiji tabis kebagian kehormatan dunungan sabab apa nagu yang menutan kori dehangin si bisa nerang tenang apa nagu badai sabab kori tewasa-wasa tuh geuning
kagiliran saha ayeuna deudeuh angin deuh sing bisa deuh nerangkeun batu jajapan geus bae belak bagur deuh sabab beja deuh deuh Kobat ngitung receh dewa ieu. Beja akeun etai acet panobakeun etet jukeran beja ping ping cak cak ping ping bajurang santong dipake ayeuna kuring. Kobat babaji maming geus teg rasa sor kepala Yunai ngarelet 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 Ulah kamang, ulah kamang.
Bagja dengar